Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da amma ba'du. Bu dah ramang bu. Alhamdulillah. Saum asli. Alhamdulillah dengan izin Allah, dengan kudrah wal iradah Allah, pada pagi ini kembali kita bertemu dalam kajian rutin tiap hari Kamis. Kebetulan sekarang Kamis kelima di bulan Ramadan, kita ngaji dalam keadaan saum. Pahala nate berlipat ganda. Nah, berlipat ganda margi ibu ngaos tina kayaan saum. Tong boro ngaos keur saumah tidur oge ibadah. Naonna anu ibadah teh? Saumna. Jadi orang yang tidur dia sedang beribadah saum. Jadi bukan tidurnya yang ibadah. Komo diangge tadarus, gitu ya. Sesuai dengan tema yang akan kita bahas, tema nate bedah tentang mudarosah Al-Quran. Bahasa urangna tadarus Al-Quran. Margi bab tadarus teh aina nuju viral, biasa ngetren tiap bulan Ramadan di mana-mana tadarus. Bahkan seueur anu tadarus teh ti subuh dugi ka jam 10 pagi. Seueur teh Bu, usaha cenah di dieu mah tadarus teh di subuh sampai jam 10 pagi. Gitu, karena ngejar hatam. Ari Ibu, tadarus itu jam sabaraha dugi jam sabaraha? Jam 8 dugi setengah salapan. Astagfirullah. Setengah jam atau eta mah tabu salapan dugi setengah 10. Begitu. Oh, 10. Sen Kamis henteu pengaosan. Oh iya. Ayat tu dibahas nyaeta surah Ali Imran ayat 9. Jadi rujukan tadarus teh aya dina Al-Qur'an surah Ali Imran 79. Bisi naros ayat naon anu kaitanna jeung tadarus, ya atau mudarosah nyata surah Ali Imran ayat 79. Terus terang atau nembe terang? Nembe terangnya. Padahal ibu sering maca Ali Imran, tapi tidak jeung terjemahna meureunnya jadi teu terang. Lamun hadis nama seueur, terutama di bulan Ramadan, Nabi selalu tadarus Al-Quran bersama Jibril. Kayak ayat di handap hadisna. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ma kana li basyarin ay yu'tiyahullahul kitab wal hukma wan nubuwah thumma yaqula linnas kunu ibadalli min dunillah walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimunal kitab wa bima kuntum tadrusun. Saur Allah berfirman, tidak wajar bagi seorang manusia yang Allah berikan kepadanya Alkitab, hikmah dan kenabian, lalu dia berkata kepada manusia, hendaklah kamu
menjadi penyembah-penyembahku, bukan penyembah Allah. Jadi cenah lamun aya nabi ngucapkeun sembahlah aku, eta teh moal mungkin aya, karena sadayana nabi miwarang sembahlah Allah gitu. Jadi tidak ada yang nabi menyuruh menyembah nabinya. Akan tetapi para nabi itu akan berkata, hendaklah kamu menjadi orang-orang yang rabbani, karena kamu selalu mengajarkan Alkitab, Al-Quran, dan disebabkan kamu selalu tadrusun, selalu tadarus Al-Quran. Namun tadarus teh tetap mempelajarinya. Jadi tujuan dari Nabi diutus salah sawiosna teh supaya kita jadi orang-orang yang rabbani. Rabbani, non rabbani teh Hanes acuk na rabbani, ya rabbani. Ya, jadi nya tokoh rabbani oge siga nama inspirasina dina ayat ieu. Terus ngadamian tokoh rabbani gitu. Siga nama dina ayat ieu dinamaan rabbani teh. Nya ari Safira El Jata Joya Dauki Duka eta mati mana. Ya rabbani mah dina ayat ieu. Non rabbani teh nya Robbani teh punya dua karakter, dua sikap, dua sifat. Nu kahiji selalu mengajarkan Al-Qur'an, yang kedua selalu mempelajari Al-Qur'an, eta Robbani. Jadi hamba Allah yang rabbani nu kumaha? Anu ngajarkeun Al-Qur'an sareng anu mempelajari Al-Qur'an, eta Robbani. Anu ku Allah tos disiapkeun tempat mulia di surga, eta Robbani. Sanaos acukna Robbani aya tara ngaji mah anggar we bukan hamba yang Robbani. Ta ibu tiap hari baca Quran, berarti ibu teh sedang menuju hamba yang Robbani gitu tah. Rabbani bahasa Arabnya Robbani. Dina ayatna jadilah kamu Robbaniyin, orang-orang yang Robbani gitu Bu. Jadi tujuan ibu ngaos Quran teh tujuan nate supaya menjadi hamba Allah yang Robbani. Robbani teh nu kumaha? Anu ngajarkeun Al-Qur'an sareng anu diajar Al-Qur'an, anu ngajar jeung nu diajar sesuai hadis Nabi, khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Sebaik-baiknya kalian adalah yang mengajarkan Al-Qur'an, yang belajar Al-Qur'an dan mengajarkan Al-Qur'an. Gitu Bu. Jadi lamun ibu tadarusan ka dieu niatna naon, motifna? Ibu nah tadarusan ka Al-Muhajirin niatna ingin jadi hamba Allah yang Robbani. Ibu nah tadarusan ka Al-Muhajirin teuing atuh da ima usumna. Kan begitu. Ibu nah tadarusan era teu tadarusan teh diomongkeun. Ibu nah tadarusan kan Ramadan usumna. Kayak nges Ramadan memual tadarusan deui cenah gitu. Jadi lamun salah niat ibu ngaos di dieu tadarusan salah niat berarti pahalanya pun tidak ada. Fakana habaan mansuro kata Allah, pahalanya akan menjadi debu yang berterbangan ngararapung. Jadi lamun ibu ka dieu ngaos niatna salah pahalana oke teu aya. Mata nu paling utama teh innamal a'malu binniyat. Setiap amal teh kudu diluruskeun heula niatna. Kitunya ibu nabat ngaos tadarusan wantun-wantun nya hebatan sekali ngaji 2 jam 3 jam gitu. Da ieu mah
ibu ketua na maksa gitu. Enak gitu tuh. Maksa kudu ngiring tadarusan cuma mempeng Ramadan. Tah lamun dasana maksa berarti teu aya pahalaan. Matak dina hadisna oge imanan wahtisaban. Dasarna teh kudu karena iman dan mengharap pahala Allah. Ustaz da abi mah minder kumaha nya kitu teh maca teh sok salah. Abi mah tadarusna di bumi we. Alim babarengan di masjid. Tah lamun ibu di bumi kita asa bener kabeh. Tidak ada yang membenarkan gitu. Mata lamun tadarusna di masjid kahiji entong bundungan. Muka dua entong baperan. Lamun digeunggeureukkeun, lamun dilereskeun. Ya Bu, kudu korek kita tong ngambek. Abi moal ngaji deui abi moal ngaji deui. Geuleuh dibenerkeun wae. Tong kitu kan kudu aya proses perbaikan. Sanaos ibu maca Quran sarala oge tetep pahalana mah badag. Ya Bu. Sok ibu lamun teu ngaos babarengan di bumi nyalira nanti merasa benar sendiri. Maca alif lam mim alamma teu diajar ayat-ayat muqatta'ah. Maca abik pantos ngetes ibu-ibu, Bu baca surah Maryam babarengan. Ibu-ibu tarik maca A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kahaya aso. Abi ngahuleung. Nah, si ibu. Ku abi dites babarengan. Di aya duaan dites. Kahaya aso. Kahaya aso kumaha? Kuna naon? Kaf ha ya ayyasad nya atuh kahaya aso cing ciri nggak usah nyalira wae. Maca alif lam ro ala ro aku ala ro taeta matakna nabi oge duaan teu nyalira. Nabi oge diajar ke saha? Ka Jibril. Jadi ini dia dihandapna. Jadi namina tadarus mah kudu aya proses interaksi, mudarosah, saling mempelajari. Ya, nu namina saling kan ada dua orang minimal teteh. Mudarosah teh moal mungkin tadarus nyalira bisa memperbaiki nyalira mah moal mungkin. Matak cing sabar lamun ada kritikan koreksi nya di dieu mah tara parundungnya tinggal di dieu mah hebat ibuna saroleh mentalna di dieu meureun kan tak hafal gitu ya Bu. Jadi orang itu mulia bukan karena harta. Orang itu mulia bukan karena takhta. Orang itu mulia dengan Al-Quran. Catat, orang itu mulia dengan Al-Quran. Ibu cepat bisa baca Quran, itu bukan prestasi. Ibu cepat bisa baca Quran, itu bukan prestasi. Ibu terbata-bata baca Quran, itu bukan kehinaan. Tetapi prestasi yang sesungguhnya itu adalah ibu istiqomah bersama Al-Quran. Eta prestasi nama. Cepat bisa bukan prestasi. Terbata-bata bukan kehinaan. Tapi yang disebut prestasi itu adalah tetap istiqomah bersama Al-Quran. Gitu. Ibu maca Quran, ciri ibu teh cinta karena Quran. Ibu ngahafalkeun Quran, ciri ibu teh setia karena Al-Quran. Mending kita mending setia.
Ibu lamun punya suami mending nu cinta anu setia. Lamun nu setia pasti cinta harus deh. Tapi lamun nu cinta belum tentu setia, karena cinta ada habisnya seiring dengan waktu. Yang kulit ibu semakin meotan, waos caroplokan, sampean dorombeheun. Cek suami teh, cek suami ya, mama, kayaknya kita sudah tidak cocok lagi. Gitu. Say goodbye katanya. Cek mama, cek ibu teh, oke, pulangkan saja aku pada ibuku dulu gitu. Namun semua itu kan ya maksudnya kan cinta mau bisa habis bu, tapi kesetiaan itu yang akan selalu kita jaga. Mata ke ibu di dia di Al-Muhajirin yang termasuk orang yang cinta Quran atau setia kepada Quran. Setia teh ayeuna. Kamari mah cinta. Kadang-kadang cinta teh kakapeungan, cinta nanti Ramadan unggul. Beres Ramadan, diantep Quran teh. Ya, jadi orang teh kergegeran karena Quran di bulan Ramadan. Paheula hatam, kita hatam, kumaha perasaanna plong cenah. Teu aya asar. Ibu ya. Jadi setia jeung cinta teh lebih dalam setia. Kita Ibu ya. Ayat lain Surah Al-Qalam ayat 37. Am lakum kitabun fihi tadrusun, atau adakah kamu mempunyai sebuah kitab yang diturunkan yang kamu membacanya? Cek Allah teh ayat kitab nu ku Allah turunkeun ku anjeun kangge dibaca ayat teh. Jawab ayat teh. Ayat. Jadi tujuan Al-Qur'an teh paling minim dibaca, paling minim teh. Kumaha lamun teu paham teu naon dibaca hungkul oge teu paham mah berpahala. Ibu baca Quran banyak pahamna banyak teu pahamna. Banyak teu pahamna tapi berpahala teu? Berpahala. Teu paham wae berpahala Quran mah. Kata Nabi la aqulu alif lam mim harfun. Aku tidak mengatakan alif lam mim satu huruf, tapi alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu. Setiap satu huruf dikali berapa? 10. Berarti lamun maca alif lam mim 30 kebaikan. 30 pahala dibaca di bulan Ramadan, leuwih-leuwih pahalana teh dikali lipat deui. Karena bulan Ramadan bulan Nabi selalu mudarosah Al-Qur'an, dilipat gandakan. Gitu. Nah, ini dimaksud tadarus atau mudarosah. Tadarus atau mudarosah teh akar kata nate diambil dina kalimat dina kata darosa. Darosa. Kita kaitun teh jadi ngaderes nyebunya. Tadarus, darosa, ngaderes. Kita jadi madrasah. Tuh, itu dina darosa. Madrasah kan dina darosa. Tempat ngaderes madrasah, tempat diajar madrasah, darosa. Kayak guru bahasa Arabna mudarris, perempuan mudarisah. Om guru laki-laki mudarris, mun guru perempuan mudarisah. Mun laki gitunya. Lamun laki-laki soim, lamun perempuan soimah. Leres soim orang yang saum, laki-laki soim. Cek Nabi lamun aya nu ngajak ribut ngajak gelut katakan ini soim, aku sedang saum. Eta laki-laki. Lamun perempuan ini soimah. Jadi ibu teh soimah. Soimah teh orang yang rajin saum, bukan soimah nu di TV. Tama rajin ngagewal.
Jadi darosa. Jadi asalna teh darosa. Engke aya nabi, nabina Nabi Idris tuh. Dina darosa Idris oge. Nabi Idris nami asilna mah sanes Idris. Nami asilna saha? Sanes Yanto, sanes Yanto si ibu mah. Dipangkat naon Yanto. Karena ku nabi aya Yanto. Dipangker. Oh aya. Mohon maaf, eta mah abi asal-asalan nyebut. Berarti eta mah dina bedak abi juga. Eta mah asal nyebutnya, terang asli. Nah, jauh-jauh pas. Dan naon. Gitu ya. Bu, maaf. Tadi aya nu ngagratis di tukang. Sana nami asli Nabi Idris, bukan Idris, Ibu. Sana mina aya dihandap ya. Nami asli teh Ahnuh. Ahnuh. Jadi nu kudu nama 25 nabi teh Adam Ahnuh, bukan Idris. Gitu ya Bu. Selanjutnya darosa atau tadarus, mudarosah artinya bakia asarwa, bekasnya, jejaknya tetap. Jadi senang jejak ibu membaca Quran itu akan tetap bekasnya aya. Maksudnya dua, lamun ibu maca Quran pahalanya teh tetap nempel, pahalana teh terus aya, tetap kekal. Atau nu paling banyak dikatakan ku para ulama maksudna teh lamun ibu maca Quran kudu aya tapakan, kudu aya tapakan teh kudu aya bekasna. Jadi nu maca jeung nu teu maca teh kudu aya bedana. Anu maca bakal ada bekasnya. Pertama, orang yang rajin tadarus bacaannya semakin lancar. Beres Bu? Maca Al-Baqarah nu asalna dalikal kitab la roy ba fi udalil muttaqin. Awal-awal mah kitu nya, asalnya kan terbata-bata, tapi kelamian dalikal kitabul la raiba fi hudalil muttaqin. Nah, lancar karena ada bekas dari dia belajar, akan ada perbaikan. No asalnya maca waduh naon itu waduh, maca aduha kan awal waduha, oh ha eta teh nah anu ngarengkol gitu kan, oh enam lancar waduha gitu nya, waduh gitu. Maca amayata sa'alun amma eta teh amma yata sa kadinakeun amma yatasaalun. Tah lamun ada perbaikan berarti ibu teh keur tadarus, ibu teh keur ngaderes karena ada bekasnya. Tapi lamun tiba heula sampai ka ayeuna maca teh masih terbata-bata, berarti belum tercapai tujuan dari tadarus itu. Lamun ti TK sampai TK kitu-kitu kene, TK teh taman kanak-kanak sampai taman kolot-kolot, macana masih kene terbata-bata, berarti bekas nanti can aya. Mata kudu diajar deui entong gengsi. Kan aya maca Quran teh lip sync nya, abi mah senang lamun maca Quran saurang-saurang moal, tapi lamun babarengan abi mah hoyong ngiringan tadarus teh nya sok tasarengan. Abi teh pas maca Quran teh kecalawakan unggul lip sync
datang sampai gitu ya di dia mah mau air lip sync meureun katanya ya. Jadi kudu aya bekas minimal dari perbaikan bacaan atau dari pemahaman gitu. Jadi bekas teh nempel. Nanti cek Nabi pada hari kiamat pada akhir zaman orang itu baca Quran hanya sampai tenggorokan, tidak sampai kepada hati. Gitu. Jadi baca Quran sampai tenggorokan, terus sampai karena hati. Ya ketika ditaruh si ibu non maksudna terang atuh karena yang dikejar bacaannya aja tapi hatena tadi udah tidak meresap gitu ya. Contohna aya nu maca Quran kieu, aya nu sok maca Quran biasana di masjid-masjid naonnya auzubillahi minasyaitonir rajim siga qori-qori bismil gitunya gitunya kete nu macana teh Allah gitunya nu ngopikeun teh bismillahirrahmanirrahim Allah gitu sadaya teh pas maca surah Al-Maun ara'aital ladzi yukazzibu bid-din gitu kan gitu ya. Lalu nu ngadengeurna kumaha Allah lamun diterjemahkeun naon ara'aital ladzi yukadzibu bid-din tahukah kamu siapa yang mendustakan agama Allah. Saya udah ngejawab Allah. Ibu-ibu anu teu ngarti maksud abdi teh. Ya. Ya karena memang Nabi tidak seperti itu. Katanya kata bukannya tidak boleh tapi fahami dulu tong sampai itu salah segala rupi gitu. Matak di samping teu disarung gitu ya. Kan di samping matak di samping dibaca tapi kudu difahami dibaca terjemahna supaya naon bakia asarwa bekasnya tetap nempel sebenarnya jadi terus dibaca terjemahna oge. Ibu pernah teu hatam jeung terjemahna tah eta masalahna teh seumur-umur tadarusan pernah teu hatam jeung terjemahna karena Quran itu bukan bacaan hungkul tapi amalkeuneun. Matak cek Aisyah Rasul itu halaknya Quran, jadi Quran hidup diamalkan ke Rasul. Ayat dina Al-Quran surah An-Nur ya ibu-ibu karek apal kebanyakan ayat nanti kieu ya ayyuhalladzina amanu wahai orang beriman apabila kamu mau masuk ke rumah yang bukan rumah kamu maka ucapkanlah salam dan minta izin terlebih dahulu. Hal demikian itu agar kalian selalu ingat. Surah An-Nur. Jadi urusan masuk rumah lamun nganjang ka rumah batur cek Al-Quran tong waka masuk sebelum mengucapkan salam sareng minta izin. Eta teh ayat-ayatna dina Quran surah An-Nur. Mata ku Nabi diamalkan setiap Nabi bertamu assalamualaikum 3 kali jamina teu nyaut Nabi uih dia langsung Nabi mah lamun 3 kali salam teu aya nu nyangut teu aya nu ngajawab Nabi uih deui di urang mendatara ngabahas ayat eta tara jeung terjemahna maca Quran teh assalamualaikum jo waalaikum noong kadang-kadang dibuka pantaunya ya bu. Walaupun itu rumah soulmate kamu, rumah saudara kamu ya ngentong gitu tetep aya etika nah eta teh di Quran dijelaskeun cok ibu lamun namu teu aya nu gaduh tengah jawab nu gaduh bumina kumaha
Wih, dia atau di antosan atau ibu noong karena jendela atau ngetrok leuwih ti 3 kali. Kan batas ucapkan salam 3 kali, ibu leuwih ti 3 kali kadang-kadang. Jujorokan assalamualaikum, kum. Jelema ka mana? Gitu. Ibu coba kita ganti konsep tadarus Ramadannya. Kumaha Ustaz? Setiap orang baca terjemahna baca. Satu ayat baca, satu ayat baca, terus nguriling. Alhamdulillah Bu, emang setiap Ramadan henteu hatam. Tapi kalau ibu tuh tahu, oh iya ayat hutang teh surat Al-Baqarah ayat sekian, ayat masuk rumah teh An-Nur ayat sekian. Jadi ibu teh hafal, letak-letak, oh geningan. Jadi baca seorang-seorang diterjemahkan nguriling gitu tak. Di sabaraha jam kan pahamnya. Kan yang kita kejar maksud abi teh ari hatam kan sering. Tapi hatam jeung paham terjemahna mah kadang-kadang kan jarang. Ya minimal terjemahna lah teu kudu tafsirna oge. Kan lumayan apal terjemahna oge. Ayat tentang ieu bab ieu surat ieu. Gitu. Atau program naon selain Ramadan. Eta teh lumayan ibu leuwih paham dibandingkan buru-buru hatam pas beres rumah ibu perasaana plong. Tapi di sehari-hari akhlaknya bukan akhlak Quran kadang-kadang karena tadi baca Quranna teu faham gitu ya. Tong sampai ibu teh siga monyet ngagulung kalapa sa monyetna gitu maksud abi teh. Quran teh amis ngan ibu teh tiasa mesekna teu karaosan si Quran nu amis eta teh karena teu paham. Coba karaosan kan Quran teh mukjizat Bu. Mukjizat teh sesuatu yang melemahkan hati. Jadi mukjizat teh sesuatu yang melemahkan, sesuatu yang luar biasa dan melemahkan orang yang melihatnya. Mata Nabi Musa mukjizatna tongkat jadi ular karena harita usum sihir, lautan dibelah, luar biasa. Nabi Isa menghidupkan orang mati, menyembuhkan orang sakit, luar biasa. Nabi Muhammad mukjizatna Al-Qur'an, luar biasa teh. Naon karaos luar biasa teh? Cing naon karaos teh? Ya pokoknya mah lamun maca Quran teh jadi tunduh gitu. Jadi tunduh. Tah nah teu luar biasa karena teu paham teh. Umar bin Khattab maca surat Toha. Ya, surat naon? Toha. Tadina bari ngabunuh Nabi Muhammad, ngesiap ke orang bunuh Muhammad. Saya akan bunuh Nabi Muhammad. Pas mau dibunuh di tengah jalan, tuh adi maneh masuk Islam. Tong wakang ngurus Muhammad cenah. Ursula adi maneh. Terjadi ngabunuhna ka adina heula nyarekan. Kenapa kamu masuk Islam? Tameka berdarahkan adiknya. Keur maca surat Toha adikna teh ku Umar dibaca. Toha ma anzalna 'alaikal qur'ana litasqa ila tazkiratal liman yahsya. Langsung maca surat Toha, Umar masuk Islam. Nun tadi ada kabunuh jadi terjadi. Nah, sungguh indah Al-Qur'an ini. Ini bukan kata-kata Muhammad. Islam, Bu. Nah, Umar masuk Islam karena orang Arab saat itu sangat paham syair-syair Arab. Dan tidak ada yang bisa menyamai syair yang isinya sangat dalam maknanya. Jadi ku surat Toha we sasurat hapus Islam. Nya Ammar bin Yasir dan keluarga maca surah Ad-Duha masuk Islam. Bilal bin Rabah maca Qul huwallahu ahad masuk Islam. Ibu mah baca Qul huwallahu ahad dan pindah agama Ibnuzubillah diurang leresnya diurang ya. Aya ibu-ibu rajin baca Quran pindah agama. Saya sering katakan ayat tatanggi
pindah agama padahal rajin baca Quran. Kumaha eta teh? Pindah agama ibu padahal baca Qurannya cing cirining teu paham kana Quranna tak pindah agama. Quran ku Bilal nya qul huwallahu ahad terjadi favorit teh ditenggelan ku Sumayyah majikanna teh ditenggelan di ku batu nu besar teh kalakah qul huwallahu ahad qul huwallahu ahad. Semakin besar batuna di tengah terik panas kalakah ahad ahad. Sudah habis suarana. Sangat cinta kepada surah Al-Ikhlas. Ayah sahabat Nabi diprotes ku sahabat lain, ya Rasulullah, sahabat ini mah tiap salat qul huwallahu ahad wae. Dikeruan ku Nabi, kenapa engkau selalu membaca qul huwallahu ahad? Kata dia, karena aku sangat cinta kepada kedalaman makna surah Al-Ikhlas itu, makanya aku selalu membacanya saat sholat. Cek Nabi, Allah mencintaimu. Tuh, jadi ibu sering baca Al-Ikhlas qul huwallahu ahad. Tuh, percis, bener tak? Percis bisa. Tapi beda motif. Terus beda motif. Sahabat mah cinta karena kedalaman makna Al-Ikhlas, ibu mah karena geus beres. Jadi belum ngaderes kana hate eta teh karek ngaderes sampai tenggorokan. Jadi itu punya kudu aya nempel. Ini PR umat Islam teh Bu. Aya seueur MTQ musabaqah tilawatil Quran. Tapi jarang musabaqah faham Al-Qur'an. Jarang. Tilawah Quran we nu dimusabaqahkeun teh. Matak pas salat nangis, ibu kunaon nangis? Bacaanna cenah enakeun. Karena bacaan enakeun nangis teh, bukan karena fahamna. Kitu nya. Kitu Bu. Ini PR pemahaman kita terhadap Al-Quran. Kemudian di bawahnya, darasul kitab adrusuhu darsan. Lamun ibu membaca Alkitab adrusuhu darsan, artinya ibu tadarus. Dalal tuhu bikasrodil qiraah, ibu menundukkannya dengan banyak membaca. Hatta khafaibdu alayya, sehingga hafalannya ringan atasku. Jadi karena terus proses tadarus itu sering diulang-ulang, jadi we hafal gitu Bu. Jadi ngapalkeun Quran teh gampang, lamun terus diulang-ulang, terusnya diulang-ulang. Sok ibu taros, ku abe ditaros ibu. Ari ngapalkeun Quran gampang hese. Jawab. Hafalkeun Quran gampang hese. Tuh, menyebut hese berarti sudah kufur ke ayat Al-Quran. Iya ayatna ayat di balik surah Al-Qamar nantinya. Kayak di bab tahfid di tahfid idzikar. Ayat surah Al-Qamar ayat 17. Surah Al-Qamar ayat 17, 22, 32, 40. Surah Allah, walaqad yasarnal Qur'an lidzikri fahal mim mudzakir. Dan sungguh kami telah mudahkan Al-Qur'an untuk diingat, untuk dihafal. Maka adakah orang yang mau mengambil pelajaran? Di bawahna dina tafsirna, kami telah mudahkan Al-Quran lafadznya dan maknanya bagi yang mau untuk menghafalnya. Jadi Allah gampang hese, gampang. Lamun ibu nyebut hese berarti ibu kufur karena ayat ieu. Ulangi deui pertanyaanna. Aya ngapalkeun Quran gampang hese. Gampang. Nah itu terhafal margi ibuna kedul males lah jujur dah geus sepuh ustad. Rasul emang ngapalkeun Quran ngora keneh kan teu saharepuh sahabat-sahabat Nabi teh. Kan Nabi diangkat jadi Rasul usia 40 tahun, kemudian wahyu sempurna 63 tahun Rasul baru Quran sekumplit. Jadi Quran teh turun 23 tahun.
Berarti para sahabat menghafal Quran di usia yang sudah tidak muda lagi. Nah, itu bisa hafal karena ada kemauan, ada ikhtiar. Sok taros wabri. Ibu, nah ibu soroh Al-Fatihah teu hilap-hilap. Nah, tah sering dibaca diulang-ulang teu hilap. Walaupun ibu sholat Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, ngalamun, tapi tiba-tiba pas ngalamun teh ieu mah tetep nyarios, itu pikiran ngalayang ka mana. Tapi tiba-tiba ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin, tapi tetap waladdallin tamatnya, padahal pikiran kitu ka dieu. Kenapa? Itulah kalau sudah hafal, sanajan pikiran ngalayang tapi tetap si bacaan Al-Fatihah teu lepas ya. Maka nu parah mah aya imam nya maca waladdallin 2 kali satu rakaat, makmum nabi maca amin 2 kali. Imam ngaimaman maghrib ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin, cek makmum teh terus imamnya maca al-fil, Bismillahirrahmanirrahim, alam taru kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil lam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Cek mamumna nah urang amin 2 kali imamna teu sadar mamumna oge eta hasilna amin 2 kali tadi geus gitu ya, kan gitu ya. Nah eta bu, sesuatu yang diulang-ulang akan hafal. Yok, ibu-ibu nusok yasinan malam Jumat, nosoknya pasti hafal surah Yasin, pasti. Kaget. Ibu-ibu mah hafal tanya biasanya Yasin, Ar-Rahman, Al-Mulk, Al-Waqiah, geus eta mah. Arafah, aneh abi oge. Nah eta bisa hafal. Karena tiap acara eta wae nu dibaca. Tak gitu bu. Jadi bukannya hese eta nu para ranjang hafal, ari dibacana sering mah. Ya tak gitu maksud abi teh. Mata selamun dibaca terus-menerus bakal hafal. Ya, teu kudu seueur-seueur sehari saayat. Pembang ibu hirup keneh ya nya. Sok sehari saayat. Sehari saayat. Itu ya bisa saya setoran entong one day one juz tilawah hungkul wa odoa one day one ayat setoran hafalan. Ustaz hese senasa ayat mah sakata atuh gitu geus hese teh da alma lihatnya usahanya tuhnya amal yang paling dicintai Allah adwa muha yang didawamkan wa in qala walaupun sedih nya lamun teu saayat sakata waduh enjingna ha kitu walaili enjingna ida saja gampang hijikeun we. Ustad nih gampang-gampang teuing atuh 5 ayat atuh hese ustad geus entong ngapalkeun. Rudet dibere nu gampang embung, bere nu hese embung, hayangna naon atuh kitu nya. Puluhan lagu mampu kau hafal, lagu harapal ya, puluhan lagu ya. Tapi kenapa ayat Quran kau tidak menghafalnya? Kan isin ya gitu. Siga da lamun diulang-ulang mah di bumi bakal hafal. Siga kapungkur abdi bumi teh di balaena kapungkur kantos sabaraha sasi. Di pinggir bumi teh pabrik baso. Pinggir bumi pisan tetangga teh. Ngan tiap di bumi teh si pabrik baso teh pegawai-pegawai teh nyetel we lagu alamat palsu. Kapker rame ayu ting-ting harita. Kitunya jeung lagu naon anu kemana jeung naon sih lagu teh pokoknya mah lagu dangdut we. Abi mah can pernah ngapalkeun lagu
dangdut komo teuing apa ke dangdut kan lieur urang apa ke kan gara-gara meureun setiap hari ngupingkeun karekam keur naik motor tiba-tiba jojo nyanyi nyanyi urang cat tong nyanyi lagu eta gitu sing urang karekam jadi tiba-tiba spontan keur naik motor teh jojo hayang nyanyi lagu eta ai lagu ieu hafal oh benar ya sesuatu yang diulang-ulang akan nempel bu dan akan mengalahkan yang lain itu sehingga abi apa lagu hei kau bulung dalam sangkar dapatkah kau menahan siksa dari eta kan lagu zaman ibu baheula eta kan ku abi mah teu kajamanan da abi mah ngorok keneh nah ustad hafal keur ka Ciwidey piknik naik bus jeung ibu-ibu pangaosan nyetel lagu eta abi mah teu ngapalkeun ngali nah jadi hafal euy karena keur naik bus diulang-ulang lagu eta teh ku ibu-ibu geus sepuh teh oh jadi urang hafal itu lagu baheula kitu nya ya jadi kumaha urang sebetulna mah ya bu mau jadikan apa anak kita mau jadi penyanyi dangdut ya sok ti leutik keneh ajarkeun ngageol jeung maca lagu-laguna menjadi penghafal Quran ya sok kenalkeun kana Quran sebatas hiburan mah silakan musik oke hiburan mah nonton teh melalaikan yang pokok gitu bu ya di bawahnya bu darasul ilma yaitu aku akan memperoleh bekasnya dengan menghafal dan karena memperoleh hal itu dengan mendawamkan membaca maka diungkapkan tentang terus membaca dengan dars tuh cenah bu jadi karena aya bekasnya jadi hafal gara-gara terus dibaca didawamkan tah proses terus menerus membaca itu namanya dars bahasa orang teh ngadres atau tadarus begitu. Sumia Idris dengan dinamai Nabi Idris dengan sebutan Nabi Idris karena banyak yang mempelajari kitabullah Ta'ala sedangkan nama aslinya adalah Ahnuh non bu nah Nabi Ahnuh disebut Idris karena sering membaca kitab Allah Idris ya jadi Idris itu nama yang mulia karena suka membaca mempelajari gitunya jadi orang aya namina Idris tapi tukang mabok kumaha gentos nami entong gentos nami tapi gentos akhlakna itu siga anu namina selamat tapi labuh wae gitu tah di bawahna dari Ibnu Abbas ia berkata adalah Rasulullah orang yang paling dermawan azwadan nas wa kana azwan ma yakunu fi Ramadan dan keadaan paling dermawan itu terjadi pada bulan Ramadan ketika Jibril menemuinya Nabi teh dermawan berehan tapi lamun di bulan Ramadan lebih dermawan lagi gitu bu Nabi mah di bulan Ramadan mah leuwih dermawana jadi ibu lamun hoyong lebih semangat berzakat infak sedekah di bulan Ramadan lebih semangat nanti. Di bulan biasa dermawan, di bulan Ramadan lebih. Mata Nabi mas sangat lebih dermawan. Dan dia Jibril menemui Rasul pada tiap malam bulan Ramadan. Maka ia membacakan Al-Quran untuk beliau. Maka Rasulullah adalah orang yang paling dermawan dengan kebaikan daripada angin yang berhembus. Tubuh Rasul mah lamun bulan Ramadan lebih semangat berbuat baik, lebih cepat daripada angin yang berhembus. Jadi jangan pernah mikir-mikir lamun aya memberi makan orang yang buka langsung abdi tipayun nyumbang ke masjid abdi pangheulana tak eta teh terjadi setiap hari terutama di bulan Ramadan.
gitu ya. Jadi Rasul itu sangat dermawan, dan kebiasaan Rasul bersama Jibril tadarus Al-Quran. Lihat azwad. Azwad itu adalah bentuk isim tabdil, bentuk menunjukkan makna paling, berasal dari kata jud. Lamun jud dermawan, lamun azwad paling dermawan. Siga kabir besar, lamun akbar paling besar atau maha besar gitu. Yang artinya Rasul itu sangat rajin memberi, yaitu memberi yang seharusnya kepada yang seharusnya. Maka maknanya adalah orang yang paling dermawan. Berdasarkan hadis di bawahnya, innallaha jawad yuhibbul jud, sungguh Allah yang maha murah hati, maha dermawan, dia menyukai orang yang murah hati, yang dermawan. Dan kebiasaan Nabi naon mudarasah Al-Quran, kitab Nabi itu dan Jibril saling membacakan Al-Quran, dan itu tidak akan terjadi melainkan antara dua orang atau lebih. Maka orang ini baca sekali tempo, dan yang lainnya pun baca di sekali sewang, baca didengarkan, dilaraskan, nusanesna menyimak. Nu ayeuna urang baca itu nu ngalaraskeun anu nu menyimak. Jadi menyimak dan membenarkan sama dengan membaca. Halaman kedua. Karena keadaan Nabi dan Jibril bergiliran dalam membaca Al-Quran sebagaimana kebiasaan para pembaca, dengan cara umpamanya yang ini membaca 10 sedangkan yang lain juga membaca 10 ayat sewang, sekali sewang siga Nabi sareng Jibril. Maka dia hadis ini datang dengan lafaz mudarasah, atau mereka berdua bersekutu dalam membaca, yakni mereka berdua membaca bersama-sama. Dan sungguh telah diketahui lamun wajana wajan mufa'alah, artinya terjadi antara dua orang saling membaca, bersekutu dua orang. Sama seperti aku saling pukul, aku saling berbantah-bantahan, terjadi atas dua orang. Maka ia membacakan Al-Quran untuk beliau Jibril, maksudnya mudarasah ialah Jibril membaca atas yang lainnya, dan orang yang kedua mengulangi apa yang dibaca oleh orang yang pertama. Dan hikmah dari membacakan hafalan dan saling membacakan adalah menguatkan hafalan Nabi terhadap Al-Quran. Karena Nabi teh ummi, non ummi teh bu, tidak bisa baca tulis. Jadi Nabi mah diajar teh lewat talaki. Non talaki teh bertemu berhadap-hadapan dengan Jibril. Ku Jibril dibacakeun, Nabi ngupingkeun, kemudian ku Nabi dibacakeun deui gitu dah. Jadi kapurang kalimat tong piwarang maca. Kanu teu cacan tiasa maca mah nya. Tapi ku ibu bacakeun bismillahirrahmanirrahim. Murang kali nurutan bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun. Murang kali nurutan. Ta eta cara Nabi jeung Jibril. Walaupun Nabi enggak bisa baca. Jadi Al-Qur'an mah teu kedah tiasa maca sebetulna mah. Itu palnya dulu oke terjadi lewat hafalan, lewat pendengaran, tapi ditulis dalam mushaf karena dulu banyak sahabat Nabi yang hafal Quran dibunuh. Jadi asal mula ditulis teh gara-gara naon? Banyak nu dibunuh bu, sahabat-sahabat Nabi nu hafal Quran matak jadi mushaf Quran, itu mushaf itu. Mata nu pokona mah dihafal Quran zaman sahabat mah. Mata Musa dina hafid Indonesia nya di TV Musa umurnya 4 tahun tapi terus hafal Quran. Padahal 4 tahun ya. Kenapa hafal Quran? Karena tiap hari ku bapakna dibacakeun. Bapakna nu maca ku Musa diturutan. Tiap hari
Dan si Musanya ini jauh dina TV, jauh dina handphone, jauh dina musik. Quran we anak Quran tos hafal, ngapalkeun Bulughul Maram, ngapalkeun Riyadhus Shalihin. Jadi memang kurikulum orang tuanya Quran dan hadis, mata dibacakeun ku bapana, ku mamahna, kadang-kadang ku guruna. Teh eta nu mahal teh Bu, dibacakeun. Berarti ada usaha dari orang tua entong. Pokoknya kamu harus hafal Quran ya nak. Ibuna cicing we. Kan moal mungkin atuh hafal Quran tapi urang teu ngaikhtiarkeun ke arah sana. Gitu ya Bu ya. Di bawahnya lihat. Dan dianjurkan memperbanyak membaca Al-Quran di bulan Ramadan. Membaca Al-Quran ini juga lebih utama daripada semua zikir yang ada. Sebab jika zikir lebih utama daripada membaca Al-Quran, pasti Jibril dan Nabi akan melakukannya. Jika ada yang mengatakan bahwa yang maksud dengan tadarus itu adalah memperbarui hafalan, menurut pendapat kami, hafalan itu akan dihasilkan dengan memperbanyak membaca. Itu Bu. Jadi lamun zikir maca subhanallah la ilaha illallah 100 kali, lebih bagus mana dengan membaca Quran? Lebih bagus membaca Quran. Gitu. Karena membaca Quran itu sama dengan zikir gitu. Sebaik-baiknya zikir adalah membaca, daripada ibu nangis la ilaha illallah la ilaha illallah, lebih baik membaca Al-Qur'an. Namun buktina Jibril jeung Nabi membaca Al-Qur'an teu zikir berjamaah. Cik Jibril teh orang maca la ilaha illallah 100 kali, teu Nabi kan teu kitu. Nya, hayu orang maca subhanallah 1000 kali teu kitu kan. Walaupun zikir baik, cuman baca Quran lebih baik, terutama di bulan Ramadan, karena nu ngampraktekkeun langsung Jibril jeung Nabi Muhammad. Gitu. Misin orang zikir lebih baik baca Quran, gitu we. Lamun di masjid sholawatan jeung baca Quran lebih baik mana? Baca Quran. Itu kan jelas. Sholawatan lebih baik baca Quran. Zikir lebih baik baca Quran, terutama di bulan Ramadan. Gitu. Di bawahnya disunahkan mudarus Al-Quran yang lainnya berupa ilmu-ilmu syar'i. Tasiga ayeuna urang ngaji ieu teh mudarus Al-Quran, ieu teh tadarus. Karena keur ngabahas ilmu syar'i, ngabahas tafsir Quran, itu kan tadarus. Jiga taraweh, ceramahan. Memang zaman Nabi teu aya. Tapi eta mah teu wajib, bade aya mangan teu ge. Teu naon, bukan satu keharusan tiap tarawih kudu aya ceramah. Sekali-kali aya ngamanfaatkeun momen jami ngumpul. Ieu mah tadarus justru. Urang tarawih ustad ceramah teh keur tadarus Al-Qur'an, karena nerangkeun Al-Qur'an di bulan Ramadan. Kitu maksudna mah kadinya. Jadi bukan ceramah, bukan ceramah hungkul, tapi tadarus. Ya, lamun teu aya kumaha? Teu naon. Lamun aya tadarus niatna kitu. Karena ieu tinggal disunatkan mentadarus Al-Qur'an berupa ilmu-ilmu termasuk ceramah ketika sebelum atau sesudah tarawih. Lamun teu aya nya teu wajib. Hadak di masjid abdi mah ditu bade aya ceramahan mangga teu ge teu naon gitu. Silakan. Bukan satu ngan lamun aya lebih baik. Kenapa lebih baik? Karena orang sedang ngumpul, hayu orang tadarus ilmu-ilmu syar'i bersama sama dari bumi mah kadang-kadang males kupingin ceramah teh. Mau pengen ceramah bari nonton TV kalau baheula ayeuna. Wah. Keur ngarupikeun Ustaz Abdul Somad di TV One Damai Indonesiaku. Tiba-tiba aduh can meser cengek ka warung heula. Aduh can meser bawang. Ke dapur heula suksak siksik. Moal fokus, tapi lamun keur taraweh keur ngaos siga kan fokus kitu nya. Nah itulah mata disunahkan sebetulnya mah siga ceramah subuh, ceramah tarawih sebagai niatnya teh ajang tadarus
Al-Quran, termasuk mudarosah. Disunatkan membanyakan kedermawanan pada bulan Ramadan. Dermawan dan mudarosah tadarus niatnya karena ta'asi, mengikuti contoh Rasulullah. Seharusnya seyogianya atas pencari ilmu dan para ulama mempelajari ilmu bersama-sama pada apa yang diantara mereka sehingga ia tidak lupa dan mempelajari dari mereka dari para ulama. Nanti ada tingkatannya tadi nih, ada qiraah, ada tilawah, ada tahfidz, ada tadabbur. Qiraah mah membaca hungkul, tilawah mah membaca plus dipahami, tahfidz mah dihafal, tadabbur diperdalam. Jadi ada berapa? Ada 4. Bisa ibu baca di definisinya di bawah. Insyaallah nanti kalau ada kesempatan yang lain kita bahas masing-masing dari istilah ini. Sakitulah Bu. Ya demikian pertemuan kita hari ini. Jadi ya nama terus terang tadarus teh ciri hamba Allah yang Rabbani. Lamun ibu tadarus berarti ibu sedang menuju hamba Allah yang terbaik. Tak niatna kudu lurus lamun ngawas di mana wae. Sakitu anu kapihatur hapunten kalepatan sareng kakirangan. Mudah-mudahan urang sadayana istiqomah bersama Al-Qur'an. Tutup dengan doa, subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahi wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.